Micen sampah lanjut didurukan, lanjut deui ngala daun gedang, dilanjutkeun deui ngala taneuh aja ngulup daun gedang nepikeun ka daun gedangna asak. Atos sababaraha hari abdi teh can ngadurukan deui matakan ieu teh sampahna entos numpuk deui weh di dieu teh matakan ayeuna mah urang langsung pilihan ieu botol-botolna tah lanjut we abdi teh bade nyanak bensin, tapi si bensinna teh ieu mah nu heubeul entos karatan, tapi alhamdulillah dikeces-keces mah geuninganan hurung weh. Lanjut we ayeuna mah urang beresan heula ieu batakona tilas kamari ngabakar sate tah si lebuna oge ku abdi teh dibijil-bijilkeun langsung we abdi teh ngadurukan we sampahna. Nya eta pan ti harita teh akeun ngabakar sate ieu teh encan ka dieu-dieu deui matakan nepikeun ka numpuk ieu sampahna teh matakan ayeuna mah langsung we ku abdi teh bade didurukan sampahna terus bade disapukeun we cing rada bersih. Nya sakieu mah alhamdulillah entos bersih entos rapih deui tinggal seundeuna we ning tuh nu ngagugudar. Ngalieu ka tukang ningali daun gedang meuni hararejo lanjut we ku abdi teh diundur bade didamelkeun lalap da pami dipasak mah abdina encan gaduh bumbuna ayeuna mah dibade-bade enak kitu dicoelkeun kana sambal tarasi tah abdi teh ka dieu heula kagawir bade nyanak heula taneuh sakedik. Ari di dieu mah moal geuleuh da meurentara aya hayam ayeuna mah lanjut ku abdi teh dicandak we si taneunna teh ka dieu ka pawon dikucek-kucek dicayan sakedik dibanjurkeun we kana panci. Atos dibanjurkeun mah tinggal ditungguan we caina ngagolak tah bari nungguan caina ngagolak ieu abdi bade metikan heula daun gedangna. Nya abeh henteu rarungkang teuing dilebetkeun kana pancina tah caina tos ngagolak kening tuh urang lebetkeun we langsung daun gedangna. Didedetkeun we ku abdi teh nganggo sosodok sangu abeh kakeueum si daun gedangna teh dugikeun ka ngagolak dugikeun ka rada babaraha menit. Nya aya meureun 10 menitan mah langsung we ku abdi teh diangkat tah bade langsung we dicuci. Dicucina teh meuni dibeber-beber da jiga cucian apan abeh bersih si taneunna teh. Kumaha tah lamun pamiarsa pami ngulup daun gedang sok nganggo naon abeh henteu pait teuing. Aya anu kakara ningali nganggo taneuh atanapi aya anu tos biasa kan biasana mah seueur dina online ge taneuh kanggo ngulup daun gedang teh cuman abdi mah bararangga mending ieu we taneuh nu aya. Nu penting mah tos yakin bersih tina kotoran hayam, kotoran hewan anu sanes-sanesna. Alhamdulillah tuh tos gaduh we lalap kanggo coel sambal ayeuna.